Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat dicintaina anu kalintang dimulyakeunana, wabil khusus sahibul bait dan sadayana jeung dina ieu sahibu anu dina raraga ngawujudkeun majelis ilmu, majelis zikir oge majelis salawat, majelis maulid, majelis Quran, majelis doa, oge niat tasyakur bin ni'mah, syukur ke Allah Ta'ala atas sugrining nikmat Allah anuku Allah dihujankeun ka sahibul bait. Wabil khusus nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat taufik, nikmat ilmu, nikmat amal, nikmat dakwah, nikmat ta'lim, tabligh, anu mana nikmat ieu mangrupikeun kanikmatan-kanikmatan anu ku Allah didamel wasilah lahirna kanikmatan anu sampurna di akhirat. Salajengna sahibul bait syukuran oge ka Allah kalayan ngayakeun ieu acara anu mulia oge syukuran ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ayana putrana
yakni yang Asep Somantri, insya Allah enjing pada ngalaksanakeun akad pernikahan salah sawios dina sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu mana kalayan ieu riungan anu mulia nyuhunkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala kasalametan, kabahagiaan, kalancaran. Oge nyuhunkeun ka Allah ta'ala tinekanan naon anu dipimaksad, naon anu dicita-citakeun. Urang sadayana ngiring ngadoakeun. Moga-moga naon anu dicita-citakeun ku sahibul bait oge ku calon panganten. Moga ku Allah Subhanahu wa taala sing di dugikeun. Kana naon-naon anu dicita-citakeunana. Pon kitu deui urang sadayana urang ngiring ngagabungkeun niat-niat urang anu mulia kana niat-niatna sahibul bait. Para jamaah sadayana periyogi kauninya ku urang sadayana salah sawios cara supados urang sadayana kenging barokah oge kenging rahmat ti Allah kenging ijabah ti Allah naon anu dimaksad ku urang bah urusan dunia, bah urusan agama, bah urusan akhirat sangkan dikubur ku Allah yang tahu isnu jantan sababiah nyata ngayakin majelis ilmu, ngayakin majelis zikir oge ngayakin majelis sholawat sinarang salam kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge ngayakeun majelis maulid ngagungkeun dipedalkeunana junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng ngadongengkeun sekelumit tina kaagungan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge muji karena sifat-sifat keterpujianana junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muji karena hebatna anugerah ti Allah taala anu ku Allah dicurahkeun ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ka sadaya umatna. Tayeuh teh salah sawios cara meuli di mana bae sanes ukur di Indonesia wungkul di berbagai negara di zaman bahula kene ya para ulama-ulama Allah ngadidik ka umat di mana aya pamaksa dan naon bae sok ngayakeun pangosan heula
hayakeun heula acara shalawatan, zikir, tawasulan. Oge nyata karaos ku sadayana. Lungsurna keberkahan, oge lungsurna pitulung Allah, dikabulkeunana doa ku Allah. Karena lungsurna rahmat keberkahan ti Allah, welas asih Allah keberkahan ti Allah, karidoan Allah, ijabah ti Allah, hanya ku cara urang ngamalkeun amalan-amalan anu dipika cinta ku Allah, ngucapkeun ucapan-ucapan anu dipika cinta ku Allah. Urang nganiatan kalawan niat-niat anu dipika cinta ku Allah. Di mana urang tiasa kitu, maka Allah cinta. Di mana Allah cinta, Allah ridha, Allah dideuh, maka Allah bakal ngahujankeun warna-warni keberkahan ka urang. Allah bakal ngalungsurkeun tambang pertulungan ka urang. Allah bakal ngabulkeun doa-doa urang. Maka di mana urang palai dikabul sadaya doa-doa urang, kedah dipinuhan hari-hari urang kuwarna-warni amal soleh, kuwarna-warni kalimat thayyibah anu dirutinkeun ku urang, anu diwiridkeun ku urang tiap dinten. Wiridkeun ku urang Quran dina satiap dintena. Wiridkeun ku urang shalawat dina satiap dintena. Wiridkeun ku urang warna-warni kalimat thayyibah, tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Wiridkeun ku urang ratib, ratib anu dilebetna ayat-ayat Quran, anu dilebetna aya warna-warni kalimat thayyibah. Ya tasbih, tahmid, takbir, tahlil anu dilebetna oge aya doa-doa. Oge wiridkeun ku urang munajat-munajat ka Allah anu sering, ngadua ka Allah anu sering. Satungtung urang emut sing sering ngadua, sing sering munajat ka Allah. Karena urang terang dina detik nu mana, dina tempat nu mana, dina situasi kondisi nu mana, Allah ngabulkeun kana doa urang.
Aka urang sing-sering ngadua ka Allah. Satungtung urang emut ngawitan gugah tina kulem ngadua ka Allah, nguji ka Allah. Di mana sabada salat ngadua ka Allah. Lajeng dina saat-saat anu diunggulkeun ku Allah sapertos dina waktu sahur ngadua ka Allah. Lajeng dina setiap ba'da asar dinten Jumat ya waktu-waktu istimewa ngadua ka Allah. Ajaran Allah diantawisna seueur permohonan ka Allah, seueur ngadua ka Allah. Di mana sering ngadua ka Allah, maka ati pasti emut ka Allah. Dina doa aya makna zikir. Di mana sering ngadua ka Allah Ta'ala, maka diluhurkeun darajatna ku Allah karena dina saat urang ngadua ka Allah, hate urang meyakini karena kafakiran urang, kadhaifan urang. Urang teu bisa nanaon. Angin ku pitulung Allah. Urang teu nyaho nanaon. Angin ku ilham-ilham ti Allah. Pengajaran ti Allah. Urang teu gaduh nanaon, angin ku paparin-paparin Allah. Maka urang merendah di payunan Allah Jalla Jalalu Wahda. Ngaraoskeun fakir. Lajeng urang ngagantungkeun sagala suatu urusan urang ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang disebut tawakal teh. Maka di mana sering seperti itu bakal sumping jaminan ti Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sahajal ma'anu tawakal ka Allah. Allah janji ku Allah dijamin. Dina ajaran Allah, doa eta mangrupikeun otakna ibadah. Maka hari-hari urang sing pinuh ku doa. Bari ngadeg dan bari calik, bari ngagoler. Satungtung emut. Ima ngadua ku hate wungkul, ieu pokokna doa. Wa imma disarengan ku lisan, di mana lisan capek dan hate mah tuluy munajat ka Allah Ta'ala. Segala hal urang kedah nyuhunkeun pituduh sareng pitulung Allah. Dina setiap tingkah urang kedah nyuhunkeun welas asihna Allah.
kedah nyuhunkeun ka Allah Ta'ala. Allah di mana semakin sering disuhunkeun ku urang, Allah mah semakin deudeuh. Beda jeung jelema. Jelema mah mun sering dipenta dan semakin kesal. Ya. Hari Allah mah semakin sering dipenta teh semakin deudeuh. Semakin bageur. Maka akhlakna para solihin, salamina manahna munajat ka Allah. Sehingga segala suatuna diraksa ku Allah. Karena setiap tingkahna nyuhunkeun pangraksa ka Allah. Nyuhunkeun disalamatkeun ku Allah. Segala suatuna pinuh ku barakah karena manahna selalu nyuhunkeun keberkahan ti Allah dina segala hal. Naon bae kasayan? Boh kasayan dunya, boh kasayan akhirat. Sing sering urang ngadua ka Allah. Sing sering. Terutama dina saat-saat seueur pakeuwuh. Dina saat-saat kahirupan jalma seueur permasalahan. Ya, sapertos ayeuna. Permasalahan ekonomi, permasalahan macam-macam. Ya. Hatta permasalahan kesehatan. Ya. Kedah manteng manah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sangkan pitulung Allah teras dipaparinkeun ka urang. Pituduh ti Allah teras dihujankeun ka urang, diilhamkeun ka urang. Allah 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 Allah. Jadi kuncina dina doa. Ya, kuncina dina doa. Doa bagian tina ibadah, doa bagian tina zikir ke Allah Ta'ala. Maka para solihin, para wali-wali Allah, telah teras munajat ke Allah, telah teras ngadu doa ke Allah. Imma kanggo anjeuna pribadi wa imma kanggo sadayana umat, imma kanggo urusan kamaslahatan dunyana wa imma urusan agamana wa imma urusan akhiratna. Lumawi di mana para solihin seueur di muka bumi, maka keberkahan bakal nampak di muka bumi. Karena kuseurna anu ngadua ka Allah, munajat ka Allah, dan tina lisan di sana para solihin, sehingga keberkahan dihujankeun ku Allah kasadayana, kesuburan, kemakmuran, dan keamanan, ketenterman. Allah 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 Allah. Urang sadayana dina ieu saat urang ngiring ngaduakeun kanggo sahibul bait, ya. Oge kanggo calon panganten. Moga-moga ku Allah Subhanahu wa taala sing diraksa tina segala kawanan, tina segala fitnah, tina segala musibah, tina wabah, tina penyawat, ya,
Oke, moga-moga ku Allah dihujanan kalayan hujan ulas asihna, hujan keberkahanana, pituduh pitulungna. Moga-moga sing mulus rahayu berkah salam. Ya. Oke. Moga-moga salamina dibimbing ku Allah kalawan bimbinganana. Ditetapkan iman Islamna. Oke. Dina waktos mawatna kenging husnul khotimah. Serta kenging syafaat di junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu ujungna moga-moga sing jadi ahli surga na Allah. Sing ditebihkeun tina siksa na Allah. Ditebihkeun tina benduk na Allah. Khususna jang Asep moga-moga sing didahupkeun sareng anu dipikapalai ya kalayan pinuh ku ridhoan Allah. Nah, pinuh ku keberkahan, pinuh ku kasayan, lahir sinereng batina. Sing lambat lambut kacai jadi salewi, kadarat jadi salogak. Sing sareneuk saigel, sabobot, sapihanean cekolatna ya. Moga-moga sing dihujanan kalayan hujan nikmat, hujan kebahagiaan. Rumah tanggana moga-moga sing pinuh ku kacintaan, welas asih. Oge katengterman ya. Anu pinuh ku ridho Allah. Anu pinuh ku keberkahan, anu pinuh ku pituduh sareng pitulungna Allah. Oge moga sing gaduh turunan anu saroleh sadayana. Gaduh turunan anu janten kakasih-kakasih Allah. Gaduh turunan anu janten imam-imam katakwaan, imam-imam keterpujian, imam-imam kasayan. Oke, moga-moga keberkahan tina maulid na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing melimpah kasadayana. Bangsa urang, nagara urang sadayana. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala diraksa, dijaga tina segala kaawonan, dihujanan kalayan segala kasayan. Ya. Oke, moga-moga anu teu acan kenging hidayah ti Allah, sing enggal kenging hidayah ti Allah. Moga-moga anu kenging musibahna ku Allah taala dipaparinan darajat luhur ganjaran anu pohara. Rahmat pangampura. Salawat ti Allah subhanahu wa ta'ala. Oke. Sing engal dicabut musibahna digentos ku warna-warni nikmat, boh di dunia boh di akhirat. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. Urang ngaoskeun sekelumit ya tina qasidah burdah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. مولايا صلِّ
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم مولى دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته أهوالي مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما خلقكم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام مولاي صلي وسلم
أبدا على حبيبك خير الخلق كله ووقفونا لديه عند حده من نقطة العلم أو من شكلة الحكام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسام مولاي صل وسلم دائما خلقي كلي منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم مولاي صح وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي مولاي صل وسلم دائما على حبيبك وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطقون بفمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi barik wa sallim wa radha an jami' as-sahaba wal qurab wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat wa tadhi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khayrat fil hayat wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma lutuf bina lutfan syamilan kamilan zahiran wa khufiya taqurru bil 'ain wa jalabi ar-rain wa yudhibi ad-dain wa tuslahu bil umur
وتوفى به الشرور ونكون به من المقربين ونرزق به كمال اليقين لجاه سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحاب السالكين لنهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته وسحمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا مستمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا في قصورها معه في قصورها فإنه أول ما ينزلها وارحمنا يوم يستشفي بالخلائق فترحمها. اللهم إنك لحضرنا هذا المجلس العظيم تقديما لمولد نبيك الكريم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. فافض علينا ببركته لباس العز والتكريم وأسكننا بجواره في دار النعيم وأنعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله الصدق والوفاء كن لنا معينا ومصعفا وبوينا من الجنة غرفا ورزقنا بجاهه صلى الله عليه وسلم عندك يا الله قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار. يا الله يا الله يا الله واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار. تقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في العلن والإسرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين صراط مستقيم صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. سكتنك في هاتور apun tentina segala rupi kekirangan keluputanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga dikubul, kubul, kubul.